Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu wilujeng patepang dangu deui sareng sim kuring manganggang. Juru dongeng Sunda ti channel YouTube Dongeng Sunda Manganggang. Atur nuhun mitra kanu tos maranco hadir nya. Yen tawisna nu keur wengi tadi we nya mitranya punten upami anu tos kalangkung panginten teu kaoskeun kumargi manganggang ieu rekamana wengi tadi nya tabu 10 tabu 11an gitu mitra. Keur wengi tadi teh tina 21 jam yang lalu nya aya Teh Ratnasari manco dinu dongeng kembang-kembang anten episode katilu. Atur nuhun Teh Ratnasari. Oge ti 2 jam yang sebelumnya 2 jam yang lalu nya anu diaoskeun ku manggang ieu komentar wengi tadi nya wengi tadi kumargi manggang rekamana wengi tadi tabu 11 tabu 10-an. Aya Kang Holil, hatur nuhun Kang Holil, aya Teh Eda Ratnasari nuhun, aya Kang Alvin Junaidi Cipatat manco manggang saurna hatur nuhun, tak Kang Alvin Junaidi nya hatur nuhun. Parantos nyawer nya kamari teh hatur nuhun pisan katampi mudah-mudahan rezekina diagengkeun nya dipasihan kesehatan baktos ka palawargi sadayana nu aya di wewengkon Cipatat nya kulawarga besar Aang Alvin Junaidi. Oge kanu sanesna hatur nuhun anu parantos maparin komentar sareng laikna eta ge sami bae. Teu sawios-wios henteu mempermasalahkeun tinu soal saweran manggang mah. Anu nyawer hatur nuhun, anu teu nyawer oge ku like sareng komentarna oge sami bae. Hatur nuhun sakali deui ka Kang Alvin Junaidi, mudah-mudahan aya dina ginanjara kawilujengan, mulus rahayu berkah salamet oge rezeki anu dipasikeun ka manggang sugan manawi ditambih ku Gusti Allah, ku rezeki anu langkung ageng tinu dipasikeunana gitu nya Kang Alvin Junaidi. Hatur nuhun Kang Alvin Junaidi. Aya Kang Mul hatur nuhun Kang Mul, aya Kang Edi Junaidi, aya Kang Pangkeh Doyong hatur nuhun, aya Kang Dedi Sulaiman hatur nuhun, aya Asgar Selatan hatur nuhun, Asgar asal Garut Selatan nya hatur nuhun, aya Mamah Pipit Fatimah hatur nuhun, aya Mamah Tita Setia Setuhuai ka Ustaz Effendi saurna hatur nuhun Mamah Tita. Aya Kang Asep Wawat hatur nuhun, aya Keke Goke, aya Black Rose wilujeng wengi deui hatur nuhun, aya Kang Alvin Junaidi deui tah punten manggang teu tiasa ageng hatur lumayan kanggo ngopi teu sawios-wios manggang mah teu menilai ageng alitna nu penting mah kaikhlasanana supados janten berkah gitu nya. Hatur nuhun Kang Alvin Junaidi. Aya saha deui mitra, aya user teu kaos ya user mah nya kieu dipalirina di pilarina user mah di ditu di notifikasi kumargi manggang ngabukana dinu ieu dinu naon teh dinu tab studio ieu. Aya Teh Enji Mandalawangi Paneglang Banten hadir hatur nuhun kumaha Paneglang usum naon. Aya Kang Heri Herdian hatur nuhun ieu mah cerita pribadi rupina mah geuning ieu teh saderek penulis cerita favorit abdi hatur nuhun Kang Heri Herdian. Aya Kang Rasul Sundawa Derman hatur nuhun, aya Montea Baok hatur nuhun, aya Gopal diantos beneranana abdi ti Tasik Galunggung lebakeun Galunggung pisan siap mancoki mangga. Dongeng karya Bapak Ajat Sudrajat nya upami telepat mah lalakon Galunggung Bitu dicaritakeun ti mimiti Galunggungna Bitu nya pas sementeran Galunggungna Bitu tinu tahun 1882. Mangga upami anu kantos ngalaman tina zaman eta diantos komentarna sareng like na yakin kumaha dipedarkeun insyaallah wengi lah nya atanapi enjing wengi kumargi ayeuna urang nyelang ku dongeng pondok heula ya mitra nya sakantenan ngarengsekeun updatean naskah-naskahna sareng perubahan bentuk huruf kanu digital nah heula nya supados tiasa di-emailkeun supados raos manggang ngaosna gitu diantos we nya Kang Gopal. Aya Faisal Baru hatur nuhun Sukabumi manco mugia manggang sing dipaparin kesehatan amin hatur nuhun. Aya Mamah Tita bismillah berkah masyaallah Ustaz berkah kanu nyawerna ini baru keren saun hatur nuhun. Aya Pajang Berkah saya carus dongeng manggang madap hatur nuhun Pajang Berkah. Hatur nuhun mitranya kapal wargi sadayana anu parantos mararanco salam pangdeudeuh salam hormat salam kawilujengan salam kangen pokona mah salam sagalana salam kasayan sadayana kapal wargi sadayana anu tos mararanco dongeng manggang oge ngalaik sareng ngomentaran atau ngabagikeun link dongengna nya oge anu nyalawer hatur nuhun mangga mitra supados nyongkolong teuingkeun waktos urang barandungan bae dongengna kaparayun sadayana.
Mitra kaum dangu, ieu dongeng zaman kapungkur. Moal jadi dongeng lamun teu nyaritakeun zaman kapungkur. Ngaranna oge dongeng. Lamun zaman ayeuna mah lain dongeng bener nya mitra. Ieu dongeng dina zaman kapungkur. Di hiji wewengkon nu aya di Tatar Pasundan. Geus saminggu pasar malam teh. Tapi nu lalajo taya sudahna malah kawas beuki maweuh da kasambung ku tanggal ngora kabeneran deui musim reres panen. Atuh tungkep ti sukelakna ti siklukna panasaran hayang ngabuktikeun beja tambah kawaranan bujang jeung bebedena oge reundeuy ngabringkeun anak-anakna sina ngarasaan tumpak korsel jeung ombak banyu. Buktina mah indung bapana ge mari hilu majar budak sieun lawangeun cenah. Katut kaki-aki jeung nini-nini nu maksakeun nganter incupokna teh. Di pasisian mah rea nu beurang keneh daratangna. Warung-warung ngaradak rame marema kudu ngaradon murak timbal bala kecerakan nguah bebecek. Curak-curak sekalian kadayeuh lain nganalajoaneun bae kamonesan pasar malam teh. Panonton oge rea. Dagangan ge aya ratusna rupa boha ti sempet dahareun, papakean, cocowan barudak, nepi ka parabot rumah tangga naon ku hanteu. Nu diobralkeun di tambru-tambru, nu satamru 1000, nu 2000 kumaha barangna. Nu dilotrekeun bae aya rupa-rupa tarekah nu daragang, keur mikat nu rek balalanja. Nu resep kana adu-aduan ngagimbung teh di tempat nu karditu. Alung gelang teh, totog bola teh, angkong jeung sajabana. Rea nu balik maluntu kabita nyeung batur sugan engke aya milik. Teu untung ge atuh pawit nurutan. Sakali luput dipindo ngalamot curug, beuki panasaran pawitna balik deui kalah kaburindil lolobana eta teh. Tukang jajan ngagimbung teh di restoran-restoran, di warung-warung anu nyate, nu nyoto jeung sajabana. Sabeukina cindoko maroho manggih pasar malam teh. Mangpang meungpeung kawas nu moal manggih deui poe isuk. Ka tukang-tukang copet mari lumijah. Mitra kaum dangu tipe tingkah hiji keneh geus rea bejana nu karoncodan. Nu duit, nu erloji, gelang jeung sajabana. Harita goak sada nu ngagoak ari pada ngararet si goreng awewe nyegrug ciri kanyanyerian bari nangkep anakna umur kira-kira 4 tahunan. Naon nu leungit teh ceuk nu nanya. Artos. Sabaraha? Duka. Da ngabantun teh 4,5 nembe kacoceng ku ongkos oplet weh dijondol ka dieu. Meser karcis we sareng balon keur budak. 4.500. Mohon. Sabot keur nawar baju budak. Aduh kumaha atuh. Ari bade mayar loketna tos teu aya disimpen dina jingjingan. Geus bae lah tong dipake ceurik bongan urang talobeh, komo batur maleuwih ti kitu. Ih, talobeh kumaha? Ceurik sote bingung kumaha wangsul teh keur ongkos-ongkos acan. Ceuk nu kacopetan. Mitra kaum dangu geus kitu mah por we lapor ka polisi nu jaga. Dianter ku nu karunyaeun. Demi si polisi gogodeg we di laporan teh cara nu dikir. Kurang ajar si bedul teh. Semah moal salah ieu mah. Da copet kukut masuk kabeh geus diampihan. Cenah cek salah seorang anggota polisi bari ngagutrut nulis nyatetkeun laporan si keneh tuluy nugaskeun patroli ka batur-baturna. Sok misja jeung Ridwan tah patroli kabeh kaler. Nu sajen ka kidul. Saware tuturkeun saya hayu. Cenah bari terus ting laleos melencar ka unggal madhab. Mitra kaum dangu gancangna carita peuting isukna jeung saterusna jetut deui nu kacopetan teh mata kuleh we cik sugan ka ditu atuh minang saraya ka saha teh ka Bahkanta cek komandan kepolisian nyarita ka ketua panitia pasar malam nu harita laporan ka anjeunna kawibirangan ieu urang teh cenahna deui
Bakanta teh bakanta mana? Cek ketua panitia. Itu orang Cisendok asa nama. Eueuh 2 bakanta mah. Tembal komandan. Minang Saraya teh Minang Saraya kumaha Pak? Ari bapa nyasina narekahan we. Sugan. Sugan sina. Newak jurig copet santeuna we atuh da ruruntuk eta teh. Pan katelah raja copet teh baheula mah bijana teh. Pan aya polisi Pak. Sami sareng kalengkahan polisi atuh mun abdi Minang Saraya kaluar teh. Polisi ongkoh atuh da eta ge teu caricing. Mandak naon mun urang barengan ku tareka sejen. Teu salah-salah teuing ngasana teh. Tiasaeun kitu kira-kirana. Nya susuganan we atuh. Da meureun apaleun siasat bangsat. Manehna mah yo jajadug teh baheula da mah. Bijana katenjo ti kajauhan ge geus kambeun nu nyakuan duit teh. Aya nu lucu malah dongengna teh. Sakali mangsa katewak di pasar. Kulantaran ngalawan jepret we dirante, celak kana delmankeun. Digondeng ku serse duaan. Hareupeun kantor polisi reug delman teh eureun. Serse ngodok saku rek mayar delman. Da palias leungit jeung loket-loketna. Ku si lainnya dicopet cek serse teh bari nyongor kituna teh. Bahkan tak si Kanta meureun harita mah. Malah nelahna teh si Kanta meureun baheula mah da ngora keneh. Nya nu katewak teh ngadonyong helwe seuri manehna teh. Ari digadabah nya we geus aya dina sakuna. Tah kitu cacakan dirante tah teh. Bayangkeun besok leungeun dirante masih bisa meta euy edan teu. Mun ceuk zaman ayeuna mah apa boleh seedan itu? Cek komandan polisi. Bedus. Bener-bener atuh Pak teu kapalang abong-abong bangsat. Cek ketua panitia pasar malam. Heureui meureun ti ditu mah ngabuktikeun ka ieu naon kajaduganana eta teh. Nyombong di kota-kota galede bae ngubekna teh eta. Bandung, Jakarta, Betawi keneh baheula mah. Surabaya malah aya tauna bejana di Singapura oge. Di mana Pak? Di Singapura. Bedus. Atuh copet tos skala internasionalnya. Ya kitu teh ya. Kakolotnakeun bae balik ka lembur ngaduan mareuman. Naon gawean ayeuna Pak? Saha teh? Sumuhun eta bahkan tak. Ari cek anggota saya mah ngawarung sangu cenah. Nandean nu jarajan di pabrik. Karena kamana-mana ayeuna mah. Babelik pikir meureun geus kolot. Cik tepungan geura sugandaikeun di peta tulung. Keku anggota saya diuruskeun bawa we ka dieu. Ka pos. Cok komandan kepolisian ditah indit ka ketua panitia pasar malam. Aduh teu dililakeun deui leos nu di ditah teh ngaleos jeung baturna saurang. Mulu ka Cisendok rek nyusulan Bah Kanta. Mitra kaum dangu teka catur di jalana ketua panitia pasar malam teh geus anjog ka Cisendok. Sanggeus nanyakeun ka nu keur ngaronda terus dianteur ka imahna. Sampurasun Bah. Cek nu nganteur uluk salam. Lampes. Saha di luar? Kuring emul Bah. Saha? Emul Bah. Ieu ngantor saya mah rek kabah yo. Di lapisan pribumi teh hararese rek muka pantoge. Geus sarada lila kakarek kadenge nu ngorotrak sada muka tulak. Reket brai panto muka. Ari beh aki-aki bongkok nangtung leungeun katuhuna nyekal kana panto. Panonna melong kaburuan beungeut na meuni geus karenyod. Kulitna hideung kumis jeung jenggot geus barodas. Totopongna meuni geus belel. Maneh eta teh mul? Nya Bah. Ieu mawa semah yo. Semah di mana? Utusan pamitra Bah. Kapal kepolisian. Iya patunggah. Tembal Bah Kanta. Mitra kaum dangu sanggeus unggah mah barabat katua panitia pasar malam teh nyaritakeun hal ihwal maksud jeung tujuanana. Sakedapan Bah Kanta ngahuleng ceg kana padudan pelenyun udud teu lapok ngomong. Batan sakieu geus tawewohna Abah mah. Boro-boro kaduga newak copet. Cek Bah Kanta. Rumasa baheula mah keur ngora kasebut jadug. Tapi apa siasat nu ayeuna mah? Teu apa siasat nu ayeuna mah teu apa. Sanes kedah ditewak ku Abah maksa teh bah aya polisi nu newak mah. Hoyong teh kieu, kenging pituah bae kumaha pitarekaheunana kitu tah Bah. Mun cara palika teh mah teu kedah teuleum ku anjeun tuduhkeun beliang nu aya laku lawukan kitu Bah.
Cek ketua panitia digitukeun bahkan tengah hulang menang sajongjongan mah. Mitra kaum dangu sanggeus ngahulang rada lila pok bahkan tang ngomong. Keun atuh engke beuting abah ka ditu. Susuganan besok teh heuh da. Kumaha da teu apal abah mah geus lila teh da. Tembalna. Mitra kaum dangu gancang na carita isu peuting na meneran malam minggu nu lalajo menit tamplok moyek kabung roy ku beja pajar aya debus ti Banten jeung tong setan ti Sumatera. Hayang nyeung inya siga kumaha setan di jerotong teh. Bahkan teh milu saselendap di nu rame sakalian lalajo ka monesan pasar malam jam 8 srog ka pos keamanan. Eta teh geuning kumaha bah? Cek ketua panitia nu dibaturan ku sababaraha urang anggota polisi. Nya eta tuh teu manggih cileung nu siga ka abah kabobolan. Kumaha bah? Heuh ka abah nu kabobolan ieu teh. Tembalna bari diuk meubeutkeun maneh kana kursi. Kunaon bah? Kuta teh kabobolan. Asa piraku bah ku harianeun. Cek anggota polisi bari gogodeg. Bahkan tak unggek. Naon nu ical teh bah? Cek polisi deui nanya Mindo. Loket. Naon? Loket. Tembal bahkan tak. Sabaraha eusina? Taya artosan. Da teu gaduh. Mung KTP sareng surat gade. Haye. Tembalna bari ngarahu. Asa ditincak hulu abah teh kieu-kieu oge runtuk kieu. Di rasan mana teh? Tanya ketua panitia. Nya eta duka. Kalasana mah atuh di tewak we moal maksud teh kalasa mah atuh di tewak we moal diengkekeun. Ka mana we atuh tadi abah teh ngurilingna. Ka ubah ka mana-mana oge. Kumaha bah? Ka ubah ka mana-mana oge. Manawi abah kantos rada mohonong ton larasan mana tah? Bahkan tang ngulang. Kawas nu mikir. Lalajo debus sadalila teh. Kumaha bah? Lalajo debus. Pan gila nyeung nu ngeulet-letak nepi ka mesapat. Pan penasaran. Larasan dinya mau lepat. Yuk kali itu sareng abdi. Cek polisi ngajak indit ka bahkan tak atuh bring duanana saselendap di nu heureun. Mitra kaum dangu bahkan tak jeung polisi ka tempat debus. Rame lain meus-memeusan nu lalajo pajajal narangtung lila lebah dinya teh. Panon giras ulin cerengencang atuh. Labah dieu tah. Cek bahkan tak bari batuk sababaraha kali. Lain kuring nu batuk mah manganggang eta. Sager. Labah dia tadi abah nangtung tetah. Cek bahkan tak. Tapi da jurig mah tadi ge meureun geus hibar. Cenah. Hayang nginum abah mah garing ti koro. Kumaha bah? Hayang nginum garing ti koro ya. Yuk atuh abdi ge da hayang ayo. Cek polisi sup ka warung. Sirup atawa kopi bah? Kopi abah mah. Kopi 2. Cenah cek polisi ka tukang warung. Gek dua nada dariuk. Ngahaja nyalang hareup keluar ngawaskeun nu rame. Cek si abah bari ngarampas saku. Ning geus aya deui ieu. Naon? Ieu tembalna bari nemongkeun loket nu pajar leungit tadi. Ke.
Piraku datang dari tepupuguh bah. Lepat nyimpan pangitan tadi. Cek polisi heranan. Da yakin tadi mah leungit. Imet unggal saku di lampaan. Barai loketnya dibuka. Eusina diudulkeun. Tah geuning surat gade tah. Leh, syukur tertulis lapor. Kek. Ari ieu naon ieu? Cenah cek bahkan tak bari muka ti lepan kertas. Naon ieu? Teu kajeung ku abah mah cik pangmacakeun atuh. Polisi nampanan kertas, pok dibaca dibedaskeun. Calik-calik we di bumi teu kagungan artos mah ulah ilu biung di panggalajoanan. Sebedul teh make nyuratan segala. Nya bener ngalalakian nya, cek si abah bari ngahulang. Di mana ngagubugna nepi ka bisa ngabongohan pantar dewek. Padahal keur ngoramah lalu terjauhkeun hege geus karasa. Mulangkeunana deui mun teu elem sasat dina bibir mata polisinya. Bieu meureun basa urang keur nangtung di ditu teh kitu. Cek si abah, polisi gogodeg we gawena saperti biasa kawas nu keur dikir. Taluk abah mah. Teu sangka barudak ayeuna mah bisa ngelekeun jago kolot. Taluk rek balik we abah mah. Cenah cek si abah deui. Bocokok teh teu bisa ngelehkeun buaya putihnya abahnya. Di mananya dia lajarna teh eta? Baheula mah di Singapura ge can aya nu bisa kitu. Tembal si abah kalayan daria. Mitra kaum dangu sabot si abah jeung polisi ngarinum cikopi. Koceak teh sora awewe di lobah nu ngagimbung. Ngoceak. Rob pada ngarorob. Aya naon ieu? Cek salah saurang pamuda tumanya. Loket leungit, aduh Gusti kumaha teuing. Sabaraha eusina? Artos mah mung 2000, nanging tobat Gusti. Cenah tuluy ceurik nginghak bari nangkep budakna. Nanging kumaha, Cek? Suwang mata berlian sapasang, aduh gelang sapasang sareng ali deui kabawa dina loket. Henteu we doyot Uluh, sabaraha atuh berlian-berlian kitu mah? Nah itu nu harawis kitu disembel dina loket. Cek nu sejen manghanjakalkeun. Laguna beda rada nyopan. Nyeung dedegan katut papakeranna ka ciri lain samanea. Turug-turug ngadenge nu leungit ge barang marahal wungkul. Tira rompok mah diangge. Nanging di jalan emutsin kumaha onam sup weh kana loket. Tembal awewe nu kacopetan bari anggar sarinakdak. Hanya atuh kana loket mah saset diwarabkeun. Cek nu nembrong urang Cina tayona. Hanya eta tuh hilap-hilap teuing. Padahal ngabantun artos ge ngahaja sakalian jajan wungkul. Duh Gusti abdi kumaha. Mitra teu lila srog polisi duaan jeung hansip tiluan. Nu cilik dibawa ka pos keamanan. Si abah ge jeung polisi nu maturan teh sanggeus mayar kopi mah milu nuturkeun. Mitra kaum dangu nu matroli beuki lobaan. Di pos tinggal awewe nu tas kacopetan teh. Dibaturan ku si abah jeung polisi nu marangan tadi. Beuki peuting si abah nundutan dina kursi. Rokos sineuan keneh ragreg dina leungeunna teu karasaeun. Teu lilana atuh aneger teh kadenge sora nu ciweuh. Jelema bahe ka beulah kaler lapangan. Aya naon euy? Aya naon eta teh? Cek jajaka bari tunggah tangga. Nu garelut euy, nu garelut. Tembal nu saurang. Tah geuning, tambah lalajoanna teh euy, marebutkeun gelung baron. Cek bapak-bapak, bari muru kanu keur ngagarimbung. Mitra kaum dangu teu lila srog nu ngagarotong jelema. Ngalehleh teu walak aya, beungeutna teu puguh rupa pinuh ku getih. Gula giru dibawa keluar, sup kana mobil polisi dius di ka rumah sakitkeun. Srog deui hansip ngabebenyeng jelema, diiringkeun ku polisi, sup dibawa ka pos. Nu ngarogrog teu kaampeuh jadi ngagimbung ka palebah dinya. Tak kitu nu boga dosana teh. Cek nu penasaran. Sugan. Pedah naon cenah? Teuing atuh. Kunaon maneh mergasa jelema? Cek polisi nu jaga kanu keur direjang. Nu ditanya teu nembalan. Nodong maneh teh. Polisi nanya deui. Nu ditanya gideg. Marabutkeun awewe? Nu ditanya angger gideg. Pedah naon atuh? Sebel tuh da. Sebel kunaon? Nu ditanya kalah ngajengjeun teu nembal deui.
ngomong sia sabal teh sabal kunaon cek polisi nu saurang nu maturan si abah teh atumanya sok ceritakeun sabal teh sabal kunaon piraku sabal-sabal we lulusan kitu kumaha mun batur modar sia oh majar abdi nyumputkeun suwang jeung gelang suwang jeung gelang nu saha polisi nu saurang nanya deui nu ditanya teu nembal deui nu saha yo beungeut sia monyet ngomong benang nyopetnya nu ditanya kalah ngaruk terus jempe benang nyopet ya sianya ti ibu etalin cek polisi bari nunjuk awewe nu tadi kacopetan teh ya nu ditanya cengkat ngeret kasih ibu tuluy neuteup sajongjongan tungkul deui we oh nya ti ibu eta cenah jawaban ngajawab bari unggek di kamanakeun atuh suwangna jeung gelangna kumaneh oh da taya suwangan taya gelangan bohong sia geus puguh cek nu bogana ge kitu wantun sumpah taya nu kituan naon we atuh eusi loket teh artos 2000 bohong sianya di bentar gelap teh sumpahna oge reuan 2 lembar sakitu-kituna sararea ngaret kasih ibu nu dereret imut ngagalenyung laras bu cek polisi si ibu teh nembal semet imut nu ngagimbung bengong sabaraha urang batur maneh teh cek polisi nanya deui ka copet nu ditanya teh nembal ngomong sia sabaraha urang lamun teu ngajawab yo pohor bedil bakal ngarakacakeun careham sia yo hayu geura sia ditotok sia ku aing oh seueuran pa seueuran tembal copet wauh maneh ka ieu ka bahkanta mana ka mana bahkanta sararea tinggal ringe wauh maneh ka bahkanta nu ditanya unggek wauh di mana oh da abdi ga anak buahna polisi nu aya ngagebeg mitra kaum dangu terila srog pak komandan terus nanya kasih ibu anu kacopetan teh beres no si ibu unggek bari imut hayu atuh dianterkeun rek balik mah karunya tah budak tundueun nu ngagimbung marean jalan bari barengong mitra kaum dangu satunas kajadian harita mah saterusna aman pasar malam teh nepi ka kasanana copet-copet geus katewa kabeh demi bahkan tah menjadi gagedugna isukna kacarak di warungna terus dibawa ke kantor polisi mitra kaum dangu mung sakitu anu kapihatur hapunten bilih kirang perseka dina mendarkeunana mudah-mudahan katampi etang-etang hiburan bae mitranya malah mandar aya pulunganna kitu nya piceun anu awona pulungan anu saena kitu mangga mitra mudah-mudahan urang tiasa patepang dangu deui dina gelaran dongeng Sunda ti Manganggang anu anyar kembang pinetik sinabaran sari tutup lawang sigotaka permios. Pokoknya mah ulah hilap like subscribe and comment laras pisan.